Sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sarang simkuring ya Kakak Ucil. Asep. Acarman. Alias Kang Muri, meureunnya itu sanak Asep, itu Asep dina film Jontot Jomlo. Nami asli sa? Na. Na naon nanti kudu aya panjangna tuh. Na Sepudin. Na Sumpena meureun dah. Di tengah ieu aya laki. Nah, ada lain awewe. Gus. Ya. Nah, perkenalkan dulu Gus, nami teh saha? Agus naon namina? Nah. Ya. Bena. Nami Agus Amin. Naon nami papanjangna? Ngaran. Ngaran. Ya. Nami Gus. Agus. Ya. Agus. Agus Sungkul. Ya. Agus Enang. Oh, Agus Enang. Agus Enang. Ya. Oh, nami teh Agus Enang. Ya. Oh, asukan Agus. Oh, sarua ambil sarua ngaranna jeung dinya nya. Beda atuh. Ini sarua. Ieu mah Asep. Agus. Tapi tong hilap panggilan kang ka para bosku YouTuber ya. Di mana wae ayana? Tong hilap sarta can ditonton teras, di subscribe. Subscribe. Di like, ya. Di komen anu aya di handap ieu nya tah di komenna. Terus di share. Pokoknya lain sare lain. Yang ada di bawah ini nih. Dikirim. Di share bagi-bagi gitu linknya nya. Dina dinten ieu panginten baris ngabikin konten. Konten henteu naon teh henteu berfaedah heuh. Tapi da daripada henteu kan mending kene urang ngin konten gitu. Kumaha we carana gitu kan. Kalesan ini aya Kang Agus naon tadi teh? Agus Enang. Agus Enang. Agus Enang. Kenang eta mah Enang. Anu nah bosku YouTuber anu sakumaha panginten aya video-video nunggu kepengker, simkuring nuju ngawawancara Kang Agus. Waktu hari tamah Kang Agus teh nuju janten ojek gunung. Ojek gunung. Emang bener teh ojek gunung teh? Ya. Jagoan gitu nya. Jagoan. Sapoe sok menang sabaraha eta masih keneh penasaran ieu. Opat 500. 500.000. Wah. Kehula sih teh opat naon kira kudu jelas kumaha. Opat naon? 500.000 tapoe. Sapoe 500.000. Sapoe. Wah, bener hebat. Sapoe. Ieu bae-bae. Gede kene gaji si Agus satunya lain dah aja. Kumaha sabak sapoe? Sabara balen 500. Heh, kira makanan. 30 poe. 3 balik. 30 poe, 3 balik. 3 balik. 100 karung. 100 karung. 100 karung 3 poe. Wah, cakep. Domo adu. Domo adu cenah. Ah, ojek. Mawa domo adu. Ka pasir. 100 ojek ka pasir. Mawa domo adu. Pemirsa. 30 karung, teu balik. Oh, domo aduna di karungan. Teu balik. Pancarkeun teu cenah nama jeung teu balik kumaha eta? Teu balik. Tiru balen. Oh, tiru balen. Tiru balen deui. Duaan. Duaan yang saha eta duaan teh? Cecep. Cecep saha namina? Anu cecep, si Uyuk. Oh, si Uyuk. Wah, bener. Duaan. Duaan eta? Tiruan. Tiruan teh. Eta teh duitna dipake naon, Gus? Make ye bari tenang. Pake kenang. Oh, pake bangka. Oh, balanya kenang. Bisa main kenang? Bisa. Anjir. Oh, jadi ladang-ladang ojek teh bosku YouTuber Kang Agusna dipesekeun kena kenang. Kena kenang. Gus. Ye, soalnya kan bosku YouTuber naon ieu? Bosku YouTuber teh penasaran, ye. Penasaran teh aya teh cenah Kang Agus teh geus boga pamajikan atau acan cenah. Ya. Jawab. Jawab. Geus boga pamajikan acan. Acan. Acan kawin. Acan kawin. Acan kawin. Acan kawin gitu. Jadi Kang Agus teh acan kawin. Gaduh putra sabariji. Naonna? Gaduh putra sabariji. Budak, budak boga sabariji. Gaduh putra sabariji. Budak budakna. Hah. Opat. Apa kawin? Acan kawin. Kawin kumaha? Tapi gaduh putra acan pamajikan. Acan. Jadi kieu Kang Agus teh kan acan kawin, ye. Acan kawin kan. Budak opat. Acan. Gaduh putra sabariji ayeuna. Dua bi opat. Dua opat. Kada dua. Betul. Kala. Kan ditanya bi teh. Agus geus kawin acan. Tah, jadi catetnya acan ya tah. Tah, ayeuna abi naros. Kang Agus gaduh putra sabariji. Dua. Eta teh istri sareng pamegat atawa napi istri hungkul? Dua. Dua naon? Dua pacikana. Dua pacikana dua. Ya. Kabogona dua. Aya. Hayang eta atau geus aya kebogo? Aya geus kebogo. De euy kayang cita-citana mah waduh. Jadi ya kitu na. Nanti nya asa ngahuleung wae. Kamari beuting aya. Bingung kami mah. Kang Agus teh kan can kawin ya nya catet ya. Can kawin. Boga jauh. Nah. Ada budak opat. Gaduh putra teh opat. Das dua. Jadi dua.
Awewena opat. Awewena opat. Ganti deh ya, ayeuna awewena opat gitu. Aya mangalengan hiji. Pangalengan hiji. Terus? Iya. Urang Cimaung hiji. Cimaung hiji. Terus? Di Mataran hiji. Hmm? Di Mataran. Banjaran. Banjaran hiji. Urang Cikuda hiji. Cikuda hiji. Cikuda hiji. Opat. Opat. Geheng. Teh geuwang. Eh ieuna di kamanakeun ieuna? Eueuh. Eueuh. Tah. Katuh hiji. Nah, lamun nahan teh 5 kitu bae kabeh. Opat. Oh, wajib deh, Oba. Oba. Tapi enggak bakal ayah barengan. Iya. Ini catetnya, kade. Opat juga. Eh, tete kayaan can kawin, ya. Iya. Tapi budak opat. Kang Agus. Iya, Gus. Iya, Gus. Agus kan can kawin. Tapi gak putra dua, ya. Opat, ya. Alah. Malah gak bukannya opat. Ayah Agus sabarah hiji bersaudara, gitu, ta. Iya. Sabarah hiji bersaudara. Opat. Ayah, berarti. Ya hiji. Heeh. Teh opat. Aya hiji kumaha? Kumaha yeuh sok cocok jelaskeunna. Aya hiji teh urang Cipray. Ieu sabaraha bersaudara Kang Agus? Gaduh raka, gaduh rayi teu? Teu. Oh, teu gaduh raka? Nya. Teu gaduh rayi. Nya. Berarti putra hiji-hijina tuh. Hah? Hiji. Urang kamari beuting. Kamari putih, menang puting di gulang-gulang gitu. Oh, kumaha cenah kumaha? Kamari beuting teh telepon. Nelepon saha teh saha nelepon. Ah, ieu teh ulin itu. Hayo ngulin itu awewe teh. Aya mun nelpon kitu. Terus kumaha tah geus kumaha teh? Cek lewat teh. Lewat di ditu teh. Terus hayo teh balik teh. Mun ka urang teh urang balik ka ieu na ieu na. Heeh. Balik ka cenah maju teh. Ka teuing. Kumaha teuing urang teh? Jam 7. Ini. Terus balik ka ieu na. Balik teh ieu na. Saha teh? Burang urangan. Balik teh. Apaan ayeuna mah di dieu? Ayeuna ieu. Jam jam 5 tuku baliknya. Oh jam 5 subuh tadi baliknya di Ciwidey teh. Jam 5 subuh, rumbin amat di Ciwidey. Kira nanya-nanya teh pan. Udah teh? Adi boga lancuk, nah jeng jadi kana kabogoh. Nah, etah maksud teh ceh. Jadi kia pada intinya mah gak Agus. Agus teh gaduh raka, gaduh rayi teh. Teh. Teh gaduh raka. Nya. Teh gaduh rayi. Nya. Tapi gaduh mama. Teh. Mon-monnya tuh. Mon-monnya tiba-tiba batu atuh. Teh, lalu dia mah. Jadi mama dia di mana iya? Ribat, ribat. Hah? Tilebak. Begitu tilebak si Agus. Oh, si Agus. Lahirnya tilebak. Si Agus mah di download dah. Gehel deh. Lain. Eta di download bu, sana reksa kumaha. Eta, ayo. Lain. Belahdian. Kepala di tuan, majang ngerasa kedih. Jadi, Agus teh gaduh mama. Gitu. Gaduh mama teh. Tos. Hah? Tos dimangakan. Tos dimangakan kusaha. Gita. Iya. Gua sebelum tinggal semangat hasil. Gita. Nah, itu kita. Kita berita penting sih mau ke api. Abraha. Lima juta. Lima juta. Kita ngawin kan. Ngawin ke saha. Nah, kita tengok-tengok ngawin. Kita ngawin pemajikan. Kita ngawin pemajikan. Ngawin kan. Kita ngawin kan. Lamun. Oh, jadi kia duit 5 juta disimpan. Iya. Kita bila mana kawin dibikin. Iya. Oh. Dan kawin apa ngejeng opat jelemah. Itu kumaha. Berarti kali 5 juta kali opat. Cih, 20 juta atuh. Kalah-kalah. 5 juta. 5 juta. 5 juta teh kan si awewe yeuh. Si awewe. Si awewe 5 juta teh. Opat. Heh, kali opat awewena. Jadi kudu aya sabaraha eta 5 juta na? Bayar bareng. Sabaraha teh? 100.000. 100.000 hiji. Heeh. Heeh. Oh, terus? Terus sewang. 100 sewang 400. Heeh. Eh, sisana ka manakeun? Wali, bari naon teh? Cih. Naon? Baju. Oh baju, oh, baju dong gitu. Oh iya dia. Terus. Terus. Itu kopi na, duku. Topi, topi gitu. Oh, terus begaya ho. Jeung kacamata. Kacamata. Oke. Pas kita baru ke kamana sekarang kan insyaallah pangitan di lajang deui nya. Di lajang deui kayaknya. Oke.